Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bicara naon ya, bicara naon? Lain, lain, lain Jumat, lain. Lain, Alfiah ya. Wala Muhammadun. Lain. Wa ma minat tauqidi lafdan yaji mukarraran kadzalika wajhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia dia lain ceramah itu si anjing apa? Hah? Oke, heula tuh ngajelas berarti. Anu kudu menteri itu hormat pangersa akan saringan pojok ala dilanjutkan ismuhu takdiman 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 di alfi alfi takdim amin. Sarajan can tengah pasaran tapi ngajam gitu ya teh pasaran teh harus nama gitu. Mudah-mudahan baik di diri yang ya Allah pasaran Spot dia gitu kan. Spot. Aduh, tai jadi mas sepatu geus ya. Mudah-mudahan kabeh yang pasaran di dieu sing dijadikeun abdina Allah ya, sing dijadikeun abdina Allah nu paten, sing dijadikeun abdina Allah aduh mantep lah pokoknya kitu nya. Pokoknya Allahumma Allahumma ij'alhum meureunan oh. Wassalamualaikum warahmatullahi.